Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ila muallifi hadzal kitab al-Fatiha. Bismillahirrahmanirrahim. Ya man hedat ihtajaba nukahalangan itu man ay imtana'a tegesna kacegah itu man fi surodi koti izzihi dina pirang-pirang benteng anu mulia pisurodi koti izihi dina pirang-pirang benteng kamulyaan itu man itu atuh atawa ngamana-anana bisa kieu pi surodi koti izihi dijeroeun kamulyaan anu disarupakeun kana benteng tah kitu malah cek sakawal makna mah surodikote tenda. Jadi dijeroen kamulyaan Allah anu disarupakeun kana tenda. Tah kitu. Antudrikahu tina yen manggihan ka itu man naon al-absoru pirang-pirang panon aifi isihi tegesna dina kamulyaan itu man asabihi anu disarupakeun bisuro di koti kana pirang-pirang tenda atawa benteng anu makna ayun benteng jam'u surodikin jamana lapad surodikin bimaknal khimati kalawan makna tenda tuh tenda alati anu tansibu ngadeg itu lati ala sohni dari di palataran imah asal makna nama gitu sorodikte tenda nu diadegen di hareupeun imah di palataran imah kumaha urang rek ningali jalma nu di jero kemah di jero tenda kan teu bisa kahalangan ku tenda tah kemah eta teh mun ka Allah mah kamulyaan itu kamulyaan jadi mun hek dilempangkeun dat anu teu bisa katingali karana ayana di jeroeun tenda anu maksud tenda di dia naon kamulyaan Allah kaagungan Allah jadi kaagungan Allah teh kawas tenda ngahalangan karena perkara wae dijeroeunana nah gitu fasyuro di kotu mangka ari pirang-pirang tenda lap mufradna syurodi jama munasalimna syurodi kot
kuas muslimun jeung muslimat. Muslimatun teh jamana muslimatun pakai alif lam, pakai alif kitu jeung teu tuntung. Bedana kitu hungkul. Eta al-khimat al-khiyamu pirang-pirang tenda. Wahwa ta'aritu kawal teh eta min idopatil musabah meh tidak tina idopatna musabah meh lil musabah kana musabah. Biasana lamun dina contoh istiarah tasrihiyah teh nah ditutur musabah beh dipijen musabah. Iya mah musabah beh yang musawana ayah kabeh disebut. Paka annal khimata pakama annal khimata seperti sanyanya nak tena eta tamnya tamna unyegah itu khimah min ru'yatima tina ningalina perkara badaha nu tetep itu mah aya di jeroeun itu khemah itu tenda. Kadalika etanya kitu saperti anu geus ditutur kawas khemah teh eta izzullahi ari kaagungan atau kamuliaan Allah. Ay kuwatuhu tegesna kekuatan Allah al-azimatu nu agung. Yamna unyegah itu kuwah an ru'yatihi tina ningalina ka itu man atau ka Allah bil absori ku pirang-pirang panon. Tina bisa katingalina itu kuwah itu man anu ngabogaan kekuatanna ku panon. Jadi saking agungna Allah panon tuh bisa nempo kayak gitu. Summa in urida tuluy lamun dikarepkeun naon ru'yatun naon ru'yatul ihatatu naon ru'yatul ihatati ningali ngaliputan ayata mangka aritu ru'yatul ihatah eta mumtani'atun narima kacegah di dunia wal akhirat jeung di akhirat. Wa in urida jeung lamun dikarepkeun itu ru'yat mutlakon tingana mutlak. Nah, lamun eta dikarepkeun ku eta ru'yat teh mutlak ieu mah. Aya ta mangka ari tu ru'yat eta mumtani atuh narima kacegah di dunia waqiatun anu tumiba fil akhirati di akhirat. Di dunia mah bisa, di akhirat bisa. Namun dikarepkeunana ru'yatun mutlaqah. Lil mukminina pikeun nu ariman kabeh, pan ka di surga ningali ka Allah. Fa izzuhu ta'ala mangka ari mulyana Allah ta'ala. Fa izzuhu ta'ala mangka ari kamulyaanana Allah eta iktado nu merdih itu izzun. Hijwa mah kana halanganna perkara siwahu salian Allah. An ru'yatihi tina ningalina ka Allah. Fa innal aziza mangka sanyanyana ngaran aziz eta maknahu ari maknana itu aziz. Eta almani'u kehalangan atau ngahalangan atau dihalangan bisa. Mani'u bimana mamnu aya bimana mani'un bisa. Ngan piartianna beda-beda. Mana di dia teh almani anu ngahalangan. Ajiz kemuliaan Allah teh ngahalangan. Karena naon?
dat anu ngabukaan mulia. Bisa ningali karena nur dat na maksudna. Allazi anu la yusallu teu bisa ditepikeun, teu bisa ditepungan naon ilaihi itulah di yuqalu diucapkeun. Naon? Hisnun azizun, benteng anu mulia gitu. Hisnun aziz. Idan dina nalikana kitu tak ada ruhe senan alusulu tepi ilaihi ka itulah di. Tuh. Bisa asup kehalangan ku benteng kokoh ieu teh. Ka kitu. Wakilah jeng diucapkan dari naon al azizu ari anu mulia eta alladi dat layur tako antu bisa ditaikan naon ilahi itu ladi ya di luhur tapi itu bisa ditaikan. Wakilah jeng diucapkan dari naon al azizu beda beda ya kawal tengah mana nana. Naun ala azizu ari anu mulia teh eta ladi anu dolat ilang dolat apes meunang gitu. Naun al ukulu pirang-pirang akal fi adzamatihi gitu atawa leungit dolat teh nya maksudna indiroj. Naun al ukulu pirang-pirang akal fi adzamatihi dina kaagunganna itu ladi akal leungit nyurup di dinya. Teu bisa nempo ka sajarahan azamana gitu. Waharot jeung bingung naon al babu pirang-pirang hate atawa akal akal periji hate di dieu maksud akal sir bisa al bab teh hate we geus lain bingung pirang-pirang hate an idrokina tihi tina nganyahokeun sifatna itu aziz kadinya. Wakalat jeng mintul temampu non al ilsanu non al alsanu pirang-pirang letah anistifai madhihi tina nyumponan ngalem nakana itu aziz lisan tisanggup ngalem tisanggup nyaritakan karena pangalem saking mulia anak begitu akal tu bisa nempo saking agungna hate tu bisa ningali. Karena naon hate bingung bisa-bisa nama ningali ka dat karena sifat manripuh ningalina ari bingung teh ripulin mana ieu jalan teh kadieu salah meunang tapi teu ripuh harot itu ya man tajalla sok urang terangkeun munajatna Kiai Musonif ya. Mumpung bari puasa ieu teu teuleum. Lamun bari puasa teu kaharti ku memberi dahar. Kong bari mayor luh. Cacakan geus ripu beuteung weh kieu. Entos digawe mah kong. Ya aman ihtajaba isuro di koti izihi an antudrikahul absor. Dat anu panon teu bisa ningali ka itu dat kahalangan ku kamulyaanana. Itu ya teteh. Lempengna bahasa mah kitu. Dat anu panon teu bisa ningali saking mulyana eta dat. Bah kitu. Ari bahasa Arab mah pabeulit diartikeun. Di logatan di kusuna mah dilempengkeun teh reh kartina. Eta kari bahasa Arab mah kudu apal ilmu lugah heula. Ilmu balagoh. Ilmu balagoh ilmu bayan di dieu. Suruh di koti izi. Kamulyaan Allah disapertikeun kana tenda, pirang-pirang tenda. Itu namun itu apal karena ilmu bayan mah bisa nakrirna ya mah. Jadi kemuliaan Allah disarupakeun kana tenda itu ngan dina tasrihiah mah dicarita dituturna musabah be
dipijan musabah, dukir lah musabah be. Wawa naon. Ah, naon dituturna eta musabah be. Wawa surido, surodik, dikoh. Eta. Ya mah. Wadukir lah musabah deh. Wawa izun. Gitu. Tapi kulantaran alakan hasil serupaan, ah, disebut we istiarah. Karena ari majaz di ayat 2, ayat majaz mursal, ayat majaz istiarah. Nu alakana teu silih sarupaan majaz mursal. Ma'ala ya ulu dorob madrub, madrub dorob. Itu teu silih sarupaan. Nu silih sarupaan istiarah, istiarah. Matak sumial sumiat istiaratan li annal alaqatan musabahah. Elatnya gitu. Sumiat mursalan li annal ala kota gwerul musabaha. Anu can pernah ngaji istiarah tong milu mikir. Puyang kanun. Ah gitu. Ya teh Allah nu kahalangan anak. Tah eta pertanyaan anak mah. Lain hate urang. Pan ari jelema di jero teh mah kahalangan ku teh na jelema nu kahalangan anak. Nu matak di mana perkara nu memper-memper nyarokeun Allah jeung makhluk takwil mana. Ulah diakurkeun. Jadi Allah teh atuh kuas atau Allah teh wujudna kuas jalma nu jero tena atuh mun kitu mah salah jadi mujassim mah engke. Lainan kitu. Ieu mah dina pada nyaho sabadana kitu disebut jero teh. Urang nyaho ka Allah sabadana nyaho makhluk. Makhluk pake dalil karena ayana Allah matak di jero nyebutna. Allah madrub ari alam dorob. Cap nyaho alam heula. Teu ka Allah heula nyaona. Salikin eta. Aya nu ka Allah heula, ka alam nyaona paneuri, majdubin eta mah. Eta. Jadi makhluk ayana di dalilan ku Allah, majdubin. Ari salikin mah Allah di dalilan ku makhluk. Urang nyaona ka Allah heula atawa ka makhluk heula? Makhluk heula. Itu. Sanggeus ngaji ka ajengan jadi nyaho aing hirup teh ku Allah dihirupkeun. Barita mah kerjaan ngaji, aing teh boga hirup. Tuh, ari geus ngaji mah teu boga hirup, ngan dihirupkeun. Nu boga hirupna sia waktu urang hirup, Allah nu boga hirupna. Ah kitu. Jadi bahasana ka jero. Mapil jubati ilallah. Ah, fi'na dorfiah maknawiyah. Jadi Allah madrub itu makhluk dorob. Ulah kawas al-ma'ufil kuji. Ari cai di wadahan keni. Atau Allah gede wadahan makhluk, jadi lu tika Allah daripada makhluk kayak gitu mah. Anu de wadahan sok gede batan wadah. Atau leutik. Oh, jadi lain dina lamun aya tasbih dina nasbihkeun ka Allah, ta'wil manana. Jadi kabir mujazim mangkeun. Yang ngaji hikam lah menek teu paham hakikat, jadi kabir mujazim lah dia. Kos naik ka Allah. Jadi kalau hulur langit itu ditakwil teh. Ila sama idunya. Salah ngalogatan nangge. Sama il ardi. Engko na kitab sama idunya tapi diartikeun sama il ardi ku anjeun. Salah. Sama idunya mah malakut, ari sama il ardi luhureun taneuh, luhureun sirah bener. Naik Muhammad ka luhureun sirah. Ngaji hikam di dia lamun hekta apal ilmu hakikat lamun eueuh nur Allahan dina hatena engke teh kawas perkara nu aya di jero tena Allah teh teu bisa jadi kalangan ku makhluk. Jadi aing teh bisa nempo ka Allah teh kalangan ku makhluk manya nu leutik kalangan kanu gede. Allah mulia makhluk hina manya nu mulia kalangan ku hina. Masuk cara aing poho ngahormat jenderal gara-gara ya kopral. Mau
paling ge poho ngahormat kopral sabab aya jenderal. Curug kahalangan kumuning kahartina. Curug kahalangan kumuning kaharti da gede muning. Tapi lamun naik curug kahalangan muning kahartina. Moal nyom muning kahalangan curug. Bener, so. Lain muning nu kahalangan curug. Panamburan. Lantaran curug da ke teuing kana panon jadi muning di ketempo. Tah model kitu. Lain makhluk kehalangan Allah. Lain makhluk kehalangan Allah. Tapi lemah nak panempo orang sehingga ku makhluk kehalangan. Nah gitu. Jadi pan hati orang nu kehalanganna mah lain Allah na. Malah naik deui elmuna cekak kekat. Lain datiah makhluk nu kehalangan. Jadi lain datiah makhluk nu kehalangan kan hati anjeun. Tapi kelakuan hati anjeun ngahalangan kana hati anjeun. Naon nyangka wujud ka makhluk. Tah lamun teu nyangka wujud mah sia moal kahalangan. Allah teh ku. Hati anjeun moal kahalangan ku akuan. Cenah kahalangan ku duit. Ini betul ge boga duit, usul ka Allah. Ari ente kahalangan. Jadi ente anu kahalangan lain Allahna. Heeh. Ade kudu sing paham. Jadi nyangka ayah makhluk, sangka nata, pijen sangka nueta, ningali ka Allah. Jadi nyangka wujud makhluk, sehingga wujud, sehingga makhluk ayana jadi hijab. Nyangka, nyangka na, kunaon sungka sangka, tenyaho. Kulantaran teu makrifat timbul waham jeung ngoyali dina hate. Hayang micen waham jeung ngoyali, makrifat ka Allah, nu atek ngaji ilmu makrifat. Ka guru mursyid. Engke sanggeus marifat paham eueuh. Tuh. Aing ge geuning boga sawah, boga duit. Hate teu kahalangan ku duit ayeuna mah. Sabab makrifat ka Allah. Itu. Jadi lain ayana makhluk. Sanajan aya teu disangka aya, moal jadi hijab. Urang cicing di imah, sieun. Ari janela ku kai make sarigi gini beulam. Angin pa baru gede atuh ngageber teh disangkana ngagerem ber ngageber sorona sormaung arek bijil teh bisa terek bijil sieun ku maung da nyangka aya maung di luaran imah bijil teh teu hayang kieu di imah cisok aya maung nu ngahalangan atawa nyangka aya maung. Ya, itu seperti gitu ka Allah ge. Maung aya, tapi teu nyangka aya, cilincing cateh keluar. Ari isuk tempo tapakna aya. Waduh, euy maung aya dina golodog aing teu nyaho leuwat. Da teu nyangka aya bener. Matak sanajan katempo ku panon ku hate dianggapna eueuh dunia teh makhluk teh. Geuning mana nempo jelema eta jirimna aya Ki Umar. Aya cek panon hati mah ewe. Nanu aya apal Allah. Nuka tingali kumane nama apal Allah sifat Allah indiroj. Dina eta jirim. Nahun indiroj na apal Allah. Ngahijikan johar pirid. Pan adi jirim te cina johar pirid di jena. Sok tangguluk ya te. Balikan deh digiling cina lemes. Karena johar pirid kan. Kekebul nanti bisa dibagi johar pirid te. Aya bentuk ya te. Ya. Panto disebut panto teh padahal pegawean tukang bas. Tah geus jadi ngajugur kitu disebutna panto. Cok udaran panto yang nyaho. Engselna udar golerkeun. Kacana udar golerkeun, kaina udar golerkeun disebut panto teu? Teu eta mah engsel, kai, kaca. Teu disebut panto. Da wae pagawean tukang bas di ngarangkeikeun eta. Kulantaran dirangkeikeun jadi disebut panto. Ayeuna jadi jirim, ieu johar pirid lamun teu dihijikeun ku Allah, lamun teu ditepungkeun antara johar pirid moal aya jirim. Naon gawe Allah? Ngahijikeun johar pirid. Gitu. Mun jirim teh jirim aya eueuh jirim mah. Cok tempo kana johar pirid deui. Eueuh jirim. Lamun nempo johar pirid, jirim eueuh. Seperti kamari, lamun nempo awalim aras eueuh. Itu
lamun nempo rahmania Allah itu aras teu katingali. Aya nu nempo ka jero teu ningali. Naon bu? Ulah rima bae keur ngajikeunan. Tah kitu. Jadi lamun jalma ningalina kana dohiru maujudat kana awalim mal bisa nyaci ka aras. Jadi aras teh kahalangan ku awalim. Tah kitu. Aras teh kahalangan ku awalim. Lamun nempona kana aras rahmaniah Allah mah ketingali. Tapi lamun nempo rahmaniah Allah aras jadi eueuh. Matak awalim dinisbatkeun ka aras kala saya seperti eueuh naon-naon. Aras teh eueuh. Asar apal aya lamun nempo kana apal kasajeroan asar apal. Asar apal eueuh. Kitu. Mun panon nempo jirim udah tarikan salitnya tuas gitu serak gitu inte. Kudu ku ahlina ya tiba ku barudak gitu kan speaker yang sedih di ome ome wae barudaknya waktu make jadi goreng ah gitu. Jalma nu ningalina kana rahmania Allah mal bisa ningali kana nurdat. Ngalamun geus ningali sirna kana nurdat rahmania Allah teu katingali kitu. Jadi teu awalim aras rahmania nurdat Allah. Kitu. Nurdat Allah ge eueuh deui. Dina nalika majdub eueuh nurdat Allah ge. Matak Allah teh adamun mahdun. Cek arifin teh. Eueuh Allah mah teu kasaksi ku aing ngan lain eueuh teu bisa nyakisi kana sejatina dan Allah lemahna akal urang saking dohirna Allah itu matak dat Allah teh kunhu nu bisa ditingali ku sirwan nurdat geuning ari musadar ruyati laki bilaki sir urang ya rohani urang sir urang lamun geus balik deui kajaba geus kajabarut berarti Nur Muhammad. Eta nu tinasir urang Nur Muhammad balik deui ka awadna ka izah jadi nurdat deui. Matak nurdat Allah ningali kana nurdat Allah. Salagi inget kana kana diri mah bisa nyaksikan nurdat Allah. Matak mah sadar jalma haing keur musyahadah ka Allah. Moal. Ari inget kana ka aing geuning musyahadah. Tadi ge. Ya, tah jadi carana gitu. Tafakurna geura ulah bingung teuing awalim aras rahmaniah nurdat Allah. Tos. Entah sakitu tafakurna. Disebut awalim lamun ningali makhluk unak usuk. Awalim disebutna. Mun ningali makhluk beda-beda. Itu. Tapi lamun hek ditingali asar af'al sarua wae itu nu mahal nu murah nu mulia nu goreng nu alus asar af'al Allah ngaran makhluk mah kabeh ge tah kitu. Jadi eta ningali makhluk geus ngai geus hiji ari anu unak usuk mah ribu atuh ima emas mahal ima batu murah ima jelema kasep ima jelema goreng ari ieu mah ucing ari ieu babi kitu loba dina hate teh babi ucing Allahu akbar gambar babi gambar ucing wah hijabna jauh kene mata ringkes ka ningali teh geus ulah koma rek ucing rek nu mahal nu murah kabeh asar afal Allah makhluk kitu wae geus alam ngaranna ulah awalim alam engges ari alam kabeh teh awalim loba berarti alam makhluk nu aya di malakut makhluk nu aya di alam dunia metak bahasana awalim
Dina nalika ningali yen eta awalim tinu alus kanu goreng tinu gede kanu leutik aras ka paras geus nyebutna. Moal nyebutan hijijina alam ti aras nepi ka paras. Mata kabeh alam teh aras nepi ka paras. Itu mata aras teh ngaran aras jismun muhitotun lil ajam disebut aras. Jisim anu ngaliputan kana pirang-pirang jisim. Jadi lamun disebut aras maka sebut kabeh. Aras nepi ka paras, kabeh alam kasebut. Itu di aras nepi ka paras makhluk Allah. Matak teu bisa ningali ka Allah karena orang masih kene ningali ka aras. Jalma anu geus nempo ka sajeroan aras ningalina kana rahmaniah Allah. Matak disebutna teh aras teh asarur rahmat. Itu asar afal Allah. Nu dohir cina rahmat Allah. Lah gitu. Aras asar afal sarua. Alam ge asar afal. Gitu. Matak asar afal lebur ku asar afal. Ningali awalim kulantara ningalina ka aras eueuh awalim itu tah lamun asar afal kaleburna ku afal bahasana indiroj kumaha sia teh bisa ningali alam atuh ningalina afal Allah amun ningali kana afal Allah mal ningali awalim dari afal malin awalim Allah nu disebut Allah teh dat sifat afal. Data kodim, afal kodim, sifatna kodim. Itu. Nah, saluaran eta afal, asar afal. Asar afal teh makhluk. Hukumna hadis kabe. Wanu kodim, asar afal mah. Itu. Jadi Allah hukum nu kodim, bener. Data kodim, sifatna kodim, afalna kodim. Namun jalan meninggalkan afal, malingali asar afal. Tina apal ningali kana sifat mal ningali kana apa? Tina sifat ningali kana nurdat mal ningali kana sifat. Matak aya nu tajalidat nu geus teu ngabandungan asma jeung sifat Allah, boro-boro makhluk. Sifat jeung asma Allah kitu kabandungan eta tajalidat ahadiat disebutna. Ahadiat teh aya ahadiat nu bari hatena teu nyaksi kana aya jeung eueuna makhluk itu. Aya anu tajalidat anu geus teu karasaeun dina tajalidat nu tadi dina nalika majdub dat nurdat Allah ge eueuh teu kasaksi sabab naon teu sadar manehna keur nyaksi nurdat Allah itu jadi teu inget keur nyaksi oge keur nyaksi ka dat Allah teh teu inget teu karasa nyaksina ge komo diri mah lantaran panatina dirina jadi nyaksina ge teu karasaeun kumanehna majdu beungeureunna mun geus teu karasa kitu balik deui boga rasaan deui karasa deui keur majdu keur tajalli kana nurdat Allah malah nepi ka inget ka makhluk lamun tajalli kana nurdat Allah bari taakul ka makhluk inget ceuk basa urang itu lain kapanggih wujudna makhluk tapi ngangen-ngangen kana ayana makhluk kas urang ngadengekeun suara jalma nu adan ngangen-ngangen kana ayana jalma nu adan. Pira ku sareana aya jalma nu eueuh. Teu can usum flash disk. Mun geus flash disk bisa jadi eueuh jalma na ge adan dina kaset kitu mah nya. Ieu mah lamun nisbatkeun keur can usum kaset. Ah kitu. Aing mah moal nyangka eueuh Ki Umar di masjid naon sabar sorana keur adan. Bener. Aya nu kira-kira ada nama aya tapi sarama tapi awak nama bisa jadi eueuh bisa. Tapi lamun geus susum plesidis mah bisa jadi. Matak aya awewe anu kuluntang kulinting di masjid usum takbir. Naon sabna ngadenge suara takbir halon. Ku aing rek dijen minantu geura cenah yeuh teh. Hari pas ditempo plesidis. Da jalma na eueuh nu takbir hari SKB. Plesidis nu takbirna teh. Menya aing kudu ngajadikeun minantu presdis. Ha kitu.
Jadi tafakur teh bisa awalim, aras, rahmaniyah, nurdat bisa. Bisa tafakur teh aya jirim. Dina jirim naon? Surah atawa naik saeutik. Jirim, johar firid, johar hayuli, lauhun nafsil juz'iyah, lauhil mahfud, kodomu brom. Bisa tafakur teh gitu. Bisa asar apal, apal sifat dan bisa gitu. Ulah bicara aras lah lieur aing. Paras kumaha lieur. Geus asar apal Allah, sifat Allah dan ngarah teu lieur aing mikirna. Oh, dari geus kitabna ieu atuh da kudu diaji. Wayahna diterangkeun. Teu mah ngarti jalma nu ngaji hikam di dieu. Matak pantes teu paya ngaji hikam loba nu jarah dimutajilah ngaji hikam. Anu teu apal makna hikam sabab teu apal kana tujuan mutakalim. Itu matak lamun eta jalma teu guguru ka arifin atawa manehna lain jadi arifin mah bisa ngomongkeun si hikam mah. Ngaco ngomongkeunana. Lantaran aya keterangan maksiatun orsat tilan waftikorot. Wairun min tu'atin orsat izan wastikbarun. Ngerti kan ini sedaikna. Kan bayi dora kage asal eling ke Allah. Mentak dora kage itu eling. Ayah jama. Ajingan seging penting na eling ke ngaji ya. Ngacung. Atau cina ajingan ada penting-penting teh eling. Makan bayi itu sholat ke. Batur sholat yang menghidup cikopi asal eling be. Salah jang. Mentak te sholat itu eling. Disangkana eling teh Allah Allah aing mah keun bae ngiup kopi batur salat ge asal Allah Allah hate. Lain kitu eling teh. Maksud eling jadi dia teh nyaho ka Allah, eling inget nu nyaho. Itu ari inget ka Allah bari teh nyaho mah salah inget ge. Alif lam lam ha. Aing ge eling ka Allah, alif lam lam ha. Allah mah lain eta, salah teh nyaho Allah. Matak jalma nu eling ka Allah tapi nu katinggalina alif lam lam ha. Ta eta teh teu nyahoan Allah. Itu takna kitab Syekh Abdul Muhyi man dzakarallaha la ya'lamullaha. Nu sajalma nu ingat kana pada Allah la ya'lamullaha teu nyahoan Allah. Arna nyahoan Allah mah mal alif lam lam ha Allah teh. Da nu ngaranna Allah mun ditulis ku basa ku ngar ku aksara Arab alif lam lama lain eta Allah mah dat nu ngabogaan sifat jeung apa salian ti dat Allah moal anu ngabogaan sifat seperti sifat Allah moal anu ngabogaan dat seperti dat Allah moal anu ngabogaan afal seperti afal mata kalau hungkul nu boga afal jeung sifat tak lamun aya anu ngaismeun sia cenah maju usaha aya hayang saya teh pikir waenya katempo ku aing nyoba marmen hayang pak aya bener hayang meuli tali roma ke headset 7 juta tapi na jual sapa sia lamun anu teu nyahoan Allah mah oh acana tapi lamun nyaho Allah mah aing keur ngaji ceuk ajengan salian Allah mustahil boga apal. Oh ieu ngabeunghargeun pagawean. Tapi cik si etak bisa ngabeunghargeun. Ah aing teu percaya. Nah lamun nyahun ka Allah mah moal percaya. Lamun teu nyahun Allah diajak kana ngan pedang daek. Hayang beunghar sia ngan pedang tuh ka kiai cenah. Atawa ngan tali roma apal jin atawa naon deh. Ngarah jiga apal jin. Padahal lain sugan teh apal jin kuas buah apal gitu. Lain. Babasaan hungkul itu mengarjika. Jadi ingat mustahil asar apal boga apal. Dekeur ngaji tauhid aing panku ajingan diyakinkan. Nu boga apal mah ngandat nu jenengan Allah. Nu boga apal mah dat nu boga sifat. Menyadat nu boga sifat berboga apal. Itu matak nu disebut apal di makhluk mah lain apal. Robah jeung cicing. Ari di Allah pagawean lain robah jeung cicing lain. Nu nekadkeun dat Allah sok robah sok cicing kafir palasima. Ulin. Waduh aing tergelincir di wae ya.
pernah kupur. Mata kain usianan ngaji tauhid, lah tauhid maksud dikit-dikit kupur. Hari kerja ngaji galin te kupur ngan teka tenyahun kupur. Hari kerja ngaji tauhid mana jadi tahu. Sedikit kupur mata mungwe ngaji dah bisa kupur. Padahal kerja ngaji galin te kupur ngan teka rasaan. Ada tenyahun. Ya, orang batal sholat. Tapi tenyahun batal sholat. Asa batal sholat tak? Piraku aing teu ka surga salat. Padahal cek Allah sia unggal salat batal. Bener. Robah 3 kali tuluy-tuluy sanajan poho. Batal teu? Batal. Urang tas ruku leungeun antung-antungan. Sabaraha kali hiji, 2, 3 batal sia. Tapi sia teh mah nyahun batalna salat teu ngaji sapina. Tara ngaji. Wah maju terus lah. Balik sholat. Wah aing hebatnya nu cicing di jalan teh goblok sih teh. Alus aing yang siap. Padahal cek Allah sareng wae sia goblok. Sia sholat teh jadi si itu teh sholat serua teh buka sholat nama. Bener. Melak jeruk kan teu buahan. Sareng wae yang teu melak jeruk teh buka buah. Duit nama bener sareng. Beda beda buka tangkal unggul. Sholat na sholat ngan terjadi unggal sholat tetinya ho batal na sholat jadi batal kita gitu, sebatal tu buka ilmu sholat matak sholat tu pakai ilmu batal sholat na baru sholat niatnya gak batal sok jalan mata apa rukun sholat tulis sholat niatnya gak batal cana naon gak batal sian. Allahu akbar batal sian. Pan aing niat sholat kapan niat itu apa sih merukun sholat seberat rukun ditekadkan sunat batal tak? Batal. Atau namahan rukun batal? Mari fikih mah dibatas. 17 aku ingat di jen 20. Salat subuh 2 aku ingat di jen 4 ngarah gede ganjaran anak kalah batal. Bener. Aku nunggu ke ilmu. Matak ilmu amal disebut ilmu. Amal disebut amal menaya ilmu. Ilmu disebut ilmu menaya amal. Ya mah nyaho, batal sholat apa, rukun sholat apa, batal sholat apa, syarat sah sholat apa, ngantara sholat. Ilmu lain. Lain, bodoh yang disebutnya. Lain ilmu. Osok sholat, nganti apa, rukun sholat. Lain sholat, diserba. Gitu. Talajum antara ilmu jeung amal. Mantak jalma tara ngaji, teu apal ilmu. Ari nugis apal ilmu, teu ngaji, teu naon. Kari ngawuruk eta mah, ka batur. Karena saya terang aja, tara aing mah ngawuruk wae bagaimana? Naon sabna? Ilmu na geus loba eta mah. Cukup. Ya mun jalma teu boga ilmu, kota karwe salat, asa rek ka surga, terlalu pagi. Rusuh teuing mikir alus. Kade. Tuluy mikiran sanggeus salat, pada sok salat aing ge jigana ka sajengan ka surga. Ari ajengan salatna make ilmu, ari urang teh make ilmu. Ari batur ngarep-ngarep panen ayeuna menang 3 ton boga sawah, ari urang can meuli sawahna. Akur teh cing. Anu ente mangalamun ari situ mata roji. Ngarep mah, ngarep. Ari eta mah ngarep-ngarep ngalamun eta. Dari ngarep-ngarep mah kana perkara anu bakal hasil. Bener. Boga 3 hektar ngarep-ngarep menang seberat ton, tah eta mah bener ngarep-ngarep. Ya mah ngarep-ngarep menang seberat ton, tapi sawahna teu meuli. Tara melak parena ngalamun eta mah. Oh. Ari ngalamun mah geus diterangkeun ku Syafaqi oge. Sabaqot maqdirul ilahi wa hukmuhu. Fa arifu adaka min la'ala wa min law. Gitu kan. Sabaqot maqdirul ilahi wa hukmuhu fa'arifu adaka min la'ala wa min la'o pamasti Allah rejeng hukumna gesmihelaan rerehken hate anjen tina lamun jeng sugan ya ngalamun ayah lu benghar belas ngalamun jelam kita menjelma liur ngalamun hatena capek balas nuturken sugan jeng meren
geus puguh sugan di belakna meureun. Kubalas ripuh lila lila mah jadi suni wentuan. Geus lunglang lingling akhirna mah. Hirup teu make ilmu di dunia lunglang lingling, melak sugan dina meureun. Salat teu bener sugan kieu, engke meureun kieu. Kira-kira keuna mah. Itu make ilmu. Mata cek ahli-ahli Allah, jadikanlah ilmu nafe sebagai pendapatan harianmu. Jadi ulah ngaliwat waktu umur tong namahan kecuali namahan ilmu nafe. Gitu. Lamun umur namahan ilmu nafe teman namahan rugi. Enggak, rugi. Tamah umur, tamah ilmu nafe. Naon sababna? Kudu namahan ilmu nafe. Hiji-hijina ilmu nu manjing dijadikeun alat pikeun beberes urusan nafsu ngan hiji ilmu nafe. Salian ilmu nafe moal bisa. Moal selesai urusan nafsu, sanajan pinter, lamun kapinteranna teu nafe, moal selesai urusan nafsu. Matak anu pinter kabalinger. Pinter bab salat, pinter tapi tara salat. Sabab ilmu teu nafe. Nah, kitu. Teberes urusan ari urang hirup kusut gara-gara nuturkeun nafsu. Kade lain gara-gara fakir, batur ge loba nu fakir. Hararebat jalma fakir. Ibadahna teu rewusul. Imam Syafi'i ge indungna fakir. Kitu. Oris ibu gara-gara aing boga salah kitu dengan duit jadi ripuh aing urang. Kusut aing hirup. Tepangi jeung kehebatan jeung kebagjaan. Belajar ti Imam Syafi'i. Imam Syafi'i mah indungna teu boga salaki-salaki acan. Urang mah pakir-pakir ge boga. Sok. Tapi Imam Syafi'i anakna jadi ulama mujtahid. Masantren ka setiap negara. Padahal kasabna ngan ukur ngajual dangdaunan. Sagede na ge ngajualan daun jati, daun cau bener. Urang mah boga sawah dua kotak. Budakna geus embung masantren. Sabab teu selesai urusan nafsu. Jang jigeur masantren. Mung aing cen lapar di imah ge lapar wae. Tang tur batur kabeuli aing teu ripuh aing. Mungan da teu selesai urusan nafsu. Padahal mah Imam Syafi'i ibu ramana jalma fakir geuning hebat, jadi mujtahid mutlak. Lantaran selesai urusan nafsu. Urang mah boga duit sakieu mah ku aing pake dahar. Sia mah ulah masantren cicing mah di dieu. Teu paham teh apan pentingna ilmu nafe. Patur malain menang duit indungna kajen aing puasa lapar ge teu nanaon asal sia menang ilmu nafe. Sabunaun indungna selesai urusan nafsuna. Yang malain indungna ge boga kahayang. Budak boga kahayang, aing teu bisa etik berbersih aing geus cukur tuh keneh, bener. Matak indung bapak mal dek lapar, matak anakna ulah mesantren aing bisi lapar. Ari batur mah nu selesai urusan nafsu, jeung mesantren, kop cakeur maneh, aing mah saeutik we, lapar ge kajeun, asal kaduga we aing mah salat, ngaji kaduga, leumpang ge kaduga aing mah tumpak motor. Selesai urusan nafsu. Matak lamun hayang hirup bagja, selesai geuna lah urusan nafsu. Geus selesai bagja, engke. Okay. Itu jadi orang hirup kusut lain gara-gara fakir, lain gara-gara bodoh, tapi gara-gara terselesai urusan nafsu. Kunaon urusan nafsu terselesai? Neangan ilmu atau tenengan ilmu? Sabab tenengan ilmu, terboga ilmu malah selesai. Boga ingat ilmu dan ngaji, tapi termanfaat terselesai. Jadi ilmu nafe, ilmu anuman. Naon ilmu manfaat? Ilmu nyaho ka Allah, ilmu manfaat. Itu. Dan ilmu rukun sholat. Rukun sholat mah manfaat yang temanfaat na. Kumah marifat na ka Allah. Sok rukun sholat tapi temarifat ka Allah. Tidak sholat. Ayah gunana Allah. Jalan menyahu sholat tapi tara sholat. Ilmu na. Anger eh. Sedangkan hari ningalkan sholat. Diparentah ku Allah sholat deh. Orang ningalkan. Allah siap boga masalah jeng Allah. Jeng Allah siap mah boro-boro jeng makhluk nugaroreng. Jeng aing oge. Masalah wae siap mah hirup deh.
Mata kelamun orang mengboga urusan di dunia, selesaikan urusan jeng Allah lah. Mentu selesai urusan jeng Allah, mau ditulungan ku Allah nyelesaikan urusan jeng manusia. Mata kalau wajal mengboga pemajikan, masalah terus jeng pemajikan. Tu selesai selesai. Batur mengboga masalah, tapi selesai dari tulungan ku Allah. Itu boga masalah boga sekalipun Rasul ge berhadapan jeng masalah. Istrina kapoe ka ibun kalaparan nepi ka gering maot Siti Khadijah lantaran dibekot Rasulullah sanggeus naon sanggeus dakwah terang-terangan mapan tong mere meuli ka Muhammad jeung turunanna bekot ayeuna mah eueuh puluh-puluh goblok ge jelema ka ajengan ulah dibere meuli ajengan eueuh bae nya sakumaha goblok urang Indonesia teh kaos Abu Jahal goblok nya Abu Jahal mah masyaallah teh. Matak asadun nifaqi wal kufri teh urang Mekah. Gitu. Di Indonesia mah saroleh. Cacakan dakwah budak leutik, elmuna teh sabaraha. Ha jelema kamari ceuk nu ngaji kolot keneh aing jeung jelema eta mah. Tapi ngawuruh ka aing lantaran saleh tehna narima teh budak ku ge. Matak ceuk cepeli ulama ahli mukasafa aing ge nyaho. La ilaha illallah turun di Indonesia, Muhammadur Rasulullah mah di Mekah. Tak kurang Indonesia pang benerna nu marung haji tempo. Ku ahli mukasafa nu mung haji ka tempo. Mebadot keur negara ieu. Heun jadi heun ka tempo jelema. Tapi ulah loba omong eta. Ulah taliti. Itu ku ahli mukasafa. Nu ka tempo jelema teh ngan urang Indonesia. Anu keur warukup teh di Arfa. Tong taliti ngobrolnya. Pupus. Pupus ini. Dina YouTube sih tong diasupkeun eta. Hoak geuna jadi. Penyebaran bohong. Beja bohong bisa ditangkap euy ge. Bener. Eta mah rahasia unggul. Tapi cenah urang Indonesia ge jelema teh ngadarurukan pager. Kunaon? Ari ibaratna mah bener. Ngan teu meunang ganyaran, kunaon ruksak ku ujug jeung ria. Orang Indonesia bener ngan paalus-alus baju di Mekah. Balik paalus-alus oleh-oleh bener. Aduh, riweuhnya lamun singet ka dinya. Paingan sarebu nu ibadah hiji ka surga ge untung. Lolobana teu make el. Kunaon ngadurukan pager teu make elmu? Elmu mah ngahaji mah rukun jeung syarat sahna apal, tapi rukun makbul jeung makjur teu apal. Ira diajar makbul haji iso elmuna rukun haji ge kapaksa bae lagi sareng naik kapal apa rukun haji sebera talar bae ngapalkeun ari rukun makbul apa ira ngajina sis rukun makjur apa ngaraguan diganjar majurna teu apal rek majur moal syarat sahna teu apal salat hayang sah moal sah salatna. Aduh, aing keur puasa mah tarik ngaji teh. Kabar alik teh ceurik satu agama. Aduh, aing kasup jelema nu ngadurukan pager ieu teh balik ngaji teh ahli tihad. Halo, ngadiga sadar mah. Di mana salah ngaku salah mimiti bener. Yeuh masalah ge ngaku bener. Jauh keneh kana bener. Nu salah ngaku bener. Cari ngaji mah sebenarnya mah ngabejakeun nu bener jeung nu salah. Kan dua. Malah walau bang, salat tu salah kia, salat tu bener kia. Orang tadina dan make ilmu jadinya ho, wudu. Aing mah apa? Ek diganyar kumaha salat aing. Kakal apa rukun sah, jeng rukun nungkul, te apal rukun makjur, te akar te apal rukun makbul. Sok aja zaman nyebutkan, wah amal apal diterima jeng tina salat mah. Te apal sate nu teu dibere ilmu nak Allah. Mana ya Allah mere ya lamun maneh kieu sah lamun maneh kieu makbul mun kieu makjur mana ya ilmuna ari geus ngaji bab makjur mah lamun urang teu tepan kana rukun makjur ke ngaku urang salat aing moal diganyar sabab karasa ku aing rukun makjur ceuk ajengan kitu tapi aing teu bisa matak ta salat astagfirullahaladzim hampura salahna salat abdi Gusti. Menteri hampura mamal hanya tinaraka Gusti sanajan salat abdi. Cerik ta salat teh lain ngarasa hebat. Aing pirah ku ka surga. Ta salat aya batur keur ulin alus aing jeung sia.
moal moal gitu. Itu geus make ilmu. Geus tongre menteh lah. Nyaritakeun eta teh aduh jadi beki nyelaksak kana hate. Tah kitu. Pasurodi kotu alkiyamu ari pirang-pirang tina teh ari ngaran surodi kote eta alkiyamu pirang-pirang tina maksudna ya bahwa tari tu kawal min idopatil musabah be lil musabah tina idopat musabah be karena musabah geus lah maka anal khimata tamna'u min ru'yati ma ba'daha kadalika izullahi ta'ala. Nah, kamuliaan Allah sapertikeun tenda. Tenda ngahalangan jalman waya diterut tenda. Teu bisa nyaksi ka Allah lain gara-gara Allah eueuh, tapi balas muliana Allah sahingga panon teu bisa ningali. Anu bisa ningali ka Allah mana atuh? Sir, bisa ningali ka Allah. Matak ulah ningan Allah ku panon. Kitu, makna ningali ka Allah teh sing inget, lain panon, sir. Nah, kitu. Jadi sir bisa ningali ka Allah nya alatna memang sir mah. Geuning bisa ningali ka Allah, sir hakikatna Allah. Oh, matakru yatul haki bilaki ningali Allah ka Allah. Urang mah mau bisa ningali ka Allah. Tapi aya di urang sir. Sir teh naon? Hate nu pangjerona, qalbu ruhu sirru. Ari sir teh naon? Aklul awal. Nur hakikatil Muhammadi Muhammadiyah atau ruhul adom. Ari nu hakikatil Muhammadiyah teh hakikatna asma jeung sifat Allah. Ari asma jeung sifat Allah, Allah lain. Allah nu boga asma jeung sifat. Salian ti eta mah mun boga. Matak ngaran musyahadah ningali Allah ka Allah. Artina kumaha? Hate urang lempang. Jadi ruh, hate teh di mana geus ningali ka malakut. Eta kekuatan ruh. Hate nu tingkat kadua. Rek ningali kana apal asma jeung sifat ka ditu kudu ku sir leumpang deui taroki deui naik deui asup ka jabarut ruh nu tadi ganti jadi sir kitu jadi sir nyaksi we kana apal asma jeung sifat matak jabarut teh alam qadim dibasakeun alam teh alama lain alam ka salam dunya alama hese nyebutna kudu naon geus jabarut lah make alam jabarut asma wa sifat. Jadi sifat Allah afal Allah katinggalina di Jabarut. Nu hatena teu bisa leumpang ka malakut. Teu bisa leumpang ka Jabarut. Mal bisa ningali kana asma jeung sifat. Mal bisa tajali asma jeung sifat. Afal mal bisa. Jalma teu ningali kana afal asma jeung sifat. Eta jalma teu wusul hatena ka Allah. Di mana teu wusul? Sana jangan loba ibadahna moal nepi ka jadi kekasih Allah mah. Dari kekasih Allah mah makom hate kudu tajali tamimiti lamun tajali afal geus jadi kekasih Allah. Matak lamun kiai keur nerangkeun apal asma jeung sifat hate urang ngabandungan terus nepi ka bisa tajali asma sifat waliullah urang. Nang dari geus ngaji poho deui. Lumayan seminggu sakali jadi wali sakedeung. Seberapa menit tadi? 10 menit. Ayo tepak nih jadi wali. Matak balik ti dia teh dicarikan pamajikan tepati ke asar tajali. Kamari mah yang ganti aing teh. Lamun nyarekan teh ganti wae ku aing pamajikan teh itu. Ari geus tajali mah henteu. Naon sababna? Kuat sabarna. Itu sabab kabeh ge ti Allah. Panyarek mah majikan mun didengekeun dohirna. Wah. Cik tadi ge yang ganti. Tapi lamun hakikat panyarekna. Hakikatna ieu teh. Nah, datang ilmu ka urang ti Allah, guru. Sabab mah patahan hakikatna mah. Nyarekan teh Kang, boga dosa can di istighfaran ka Allah, istighfaran. Ti mana apal kitu? Nawil mah napan?
Urang belajar ke ahli-ahli Allah, ke para waliullah. Para waliullah mah paingan teramak mendicarekan. Itu naon sababna? Boga pemahaman datang pahmi anila mun aya makhluk madarat ka aing, eta ku Allah dimadaratkeun. Kunaon aing dimadaratkeun ku makhluk? Pamajikan dijieun ku Allah, bisa ngomong lamun teu omongkeun. Mun teu diwujudkeun wujud moal, mun teu hirupkeun hirup moal. Sok wae pamajikan mah bisa ngomong. Ngarupkeun anak Allah nyarekan ka aing boga dosa naon aing ka Allah lain ka pamajikan amekna. Lamun urang amek ka pamajikan berarti ka Allah urang amekna nya. Cek kalau aing nu metak keuleun nyeun keuheul di pamajikan manehna. Nanyakeun Gusti kunaon keuheul ka abdi. Metak dicarekan pamajikan, waduh madarat makhluk ka aing. Moal salah, tak cek waliullah ngarah tong keuheul maneh, lamun aya makhluk jadi pilara ka urang, sing inget lain makhluk anu goreng, dah kikatna mah patahan. Tapi naon? Timbul tina dosa anjeun ka Allah nu anjeun teu nyaho, tuluy teu diistighfar. Itu meuli sepeda, geus dibeuli leungit, nganyerikeun ka aing. Nyeri leungit leungit sepeda, nyeri. Lamun nyaho rek leungit mah dibeuli ku aing. Besok ingat, ayah dosa euy, teu ka istighfaran, dielingan ku leungit sepeda. Lamun jalma dielingan, kuduna amek atawa atoh kuduna. Atoh. Mentak panjikan nyarekan teh kitu astagfirullahaladzim. Ngistighfaran diri sorangan. Ku dosa teu ka istighfaran. Ieu mah istighfar osok, istighfar pamajikan. Astagfirullahaladzim, ari sia kae. Istighfaran batur. Istighfar serangan. Can jadi ahli Allah nu kitu. Bedanya ahli Allah jeung urang beda. Ahli urang sok kitu. Kitu. Sok cara kosmia istighfar dari serangan. Tara can menang bocoran ti ahli Allah. Tapi lamun geus jadi Allah mah, ahli Allah mah teu kudu menang bocoran, nyaho serangan ke. Itu kadinya. Ah kitu batur paingan araman hirupna tuh. Matak ya kadamaian hirup mah saukuran makrifat. Mun kulawarga teu makrifat teu nyaho Allah, boro-boro pakir sing beunghar ge para saya. Hayang damai makrifat ka Allah sing pakir ge rarukun hirupna. Sok aya lin budak jalma fakir rarukun nu anu gede ngurus nu leutik. Diusapan pangleutikna. Ek ngadaghar ge hu budak adina menta dibikeun keun jedah rong. Sawaya nur marifat dina hate. Mun eueuh nur Allah dina hate cadum mamikeun nu keur didahar ka adina, bener. Lapar ge dibikeun ka batur nyaaheun ka adina. Ye melain pasea, anak jeung anak dur-dur pasea. Anak jeung kolot pasea. Sakapeung mah anak jeung muda-budak ge indungna rek maehan. Balas teu nyaho Allah. Hirup kacau teh gara-gara teu nyaho. Lamun hayang bagja hirup rumusna leutik, teu kudu beungar heula, teu kudu pinter heula. Nu bodo bisa, nu beungar bisa, nu fakir bisa. Asal naon? Hirup pingpin ku hate nu makrifat ka Allah. Tuturkeun hate nu mari. Lamun urang teu makrifat, neangan guru nu makrifat, tuturkeun ku urang, ulah nuturkeun hate urang. Ceuk guru cicing aing hayang leumpang. Paksa sia ku aing sina cicing. Da ceuk guru kudu cicing. Kajen urang na bodo tapi nuturkeun nu pinter, hakikatna urang pinter. Tah kitu. Teu kudu pinter wae ngadaguan datang ka urang ilmuna iraha. Geus bugu otakna kuleud. Nalar opat kalima apal nu opat leungit. Ari mikiran hayang ngawurukos ajengan tahu diri. Aing mah jadi wali lain bagian ngawuruk ngaji aing mah sapa naon belet cekalon aing mah ngaji we terus nutur-nutur nu pinter geuning kitmir ge anjing ka surga nutur-nutur nu saroleh nu pinter aing ge bodo nutur-nutur nu pinter bari saleh piraku teu milu ka surga piraku teu diajakan ne lamun urang wawu panggil di jalan sok diajakan teh na make mobil wawu kemana mana apa baturan mau milu jeung aing. Ari geus milu, Pan. Mayar henteu? Henteu. Nu boga mobil dahar. Turun. Hayo milu dahar sia, dibere dahar. Turun anggeus nepi ka maksud. Watir jalma fakir ngodok duit, dibere duit tuh. Coba tumpak mobil dahar dibere duit, dibere.
syafaat eta teh. Itu urang geus nutur-nutur saleh. Aing bodo aing taat we ka guru, ceuk guru cicing-cicing. Ceuk guru usik-usik aing, ceuk guru ejo-ejo, dari rumah sabodo teh. Ulah nyawanan, ceuk guru anu moal wae ka aing ke itu ka hardi. Hek mikir heula sorangan eta santri kecincalang eta. Moal mah kesempatan ku guruna. Moal santri kecincalang teu nurut ka guru. Hek mikir heula. Jadi teu percaya kana ilmu guru mun kitu. Nuturkeun lain eta. Henteu mun guruna selamat mal bisa setan milu. Kok wawo tapi teu ngajakan ka aing. Beda-beda haluan. Itu anu bisa ideologi teman bahayanya mah wawu mah wawu kan bangsa cuma dibawa ku aing ke bisa nodong di jero mobil aing beda beda jurusan atuh sebenarnya ya beda lempang ari lempang ke Ciawi mah akur ngan hate nu beda tak teu diajakan gitu di akhirat ge loba santri nu teu diajakan ulah jadi santri teu diajakan namun bodoh turut ke guru ke kaharti aing nu bodoh ulah mikir heula lamun aing mikir heula berarti nganggap bodoh ke guru sehingga anjeun teu nuturkeun salah guru teh murid nyalahkeun guru sombong teh sombong mentak ari murid sadik mah kal mayit kaos mayit ari mayit aya nu ngalawan kedung kanu ngamalian nangkub sia nangkar ku serangan taat ditangkub genangkub nangkara genangkara mentak murid sadik mah kal mayit itu panjang teuing ya jauh teuing nerangkeun teh summa in urida tuluy lamun hek dikarepkeun naon ru'yatul ihatoti ningali ngaliputan lamun dikarepkeun eta ningali ngaliputan fahya mumtaniatun fid dunya wal akhirah ngaran ningali ka Allah urang ningali sakabehna itu sakabehna ya di Allah kanyahoan ku urang kabeh beda-beda nyaho teh pan nyaho mangsan nyaho kacida bener tapi akal urang mah bisa nyaho kana sakabehna itu tangtu aya nu teu apal urang nu aya di Allah. So. Mata tingkatan nu nyaho nepi ka Allah teh beda-beda. Mufataha, muwajaha, mujalasa, muhadasa, mukalama, musyahada, mutolaah. Panjang leuwih nerangkeunan lah. Tah kitu. Mustahil eta mah ningali ka Allah. Sabab saking dohirna Allah hate urang lemah teu bisa ningalina. Lain Allah nanti ayat kuas lalai hari maghrib kekaloperan hari tengah poek awe lain balas poek cang teuing hari panon lalai lamur teu bisa nempo jadi poek dulang delong karena cang teuing bener agus kitu Allah adzohiru pang dohir dohir nanu dohir Allah hari sedangkan ia paningali lemah. Maka mau bisa nyaksi sautuhna ka Allah mah. Mut ihatoh. Moal. Mun Allah ningali ka urang ihatoh. Sakabehna eueuh nu teu kanyahoan ku Allah di urang. Ihatoh teh kitu. Han ceuk di dieu ge tadi tah tulikeun. Wa in urida mutlaqon fa ya mumtaniatun fid dunya waqiatun fil akhirah. Ngan lamun ningali ka Allah anu mutlak ningali sekedar ningali we lain berarti nyaho kana sakabehna nu aya di dat Allah lain kitu eta mah di dunia moal kajadian di akhirat mah bisa kitu di dunia mah moal moal kajadian ningali ka Allah tapi di akhirat mah bisa bisa eta sekedar ru'ya mentak di akhirat mah di surga di akhirat di surga maksudna mah lain di neraka mah teh Allah jaman masukkan neraka bejaan batur nu kana neraka teh kajen salat teh nyarohon Allah eta si eta getol salat tahajud tapi teh nyaho Allah kana neraka
nyaho Allah lah. Nu nyaho Allah mah doraka ge mawa dosa, digodogeulan ka neraka ngan asup deui ka surga geun. Leuir-leuir ge ari naek mah leuir. Ieu lamun teu hanya-hanya teu cilaka. Jam teu nyaho Allah mah malah nya ti neraka ka jenting salat. Ka salatna ge mah bener. Salat bari teu nyaho rukun salat, salat bari riya, bari ujub. Oh. Itu teh sebetulnya mah Allah salat riya teh. Lamun nyaho ka Allah Maria salat. Nah, sabna nu ngaganyar salat Allah, nu ngabisakeun salat Allah, itu. Nah, mun aing mah kudu boga tujuan ka makhluk. Makhluk mah teu bisa nanaon, teu boga nanaon. Aing nuju ka makhluk, wah. Bersandar ka nu fakir masalah. Ka mana ka Jakarta? Geuning cuma duit. Aing mah nyarane tuh ka Mang Umar. Moal duit Mang Umar, puguh teu bogaeun. Wah, sangsara bareng. Lamun nyarane ka Mang Haji Umar, aing boga di Mang Haji Umar beungar. Ah, kaarti eta mah. Bener. Matak ulah ya teh nyarane ka makhluk. Mentana ka Allah hungkul, nyaranena ka Allah hungkul, mahabana ka Allah hungkul. Moal rugi eta jalma anu saperti kitu. Hartina moal teu dicukupkeun ku Allah. Mentana ka Allah hungkul, nyaranena ka Allah hungkul. Tuh mahabana ka Allah. Urang mah menta ka Allah ari mahabana kana duit. Da menta duit. Ngadua ya Allah lungsurkeun artos. Teu ka Allah mahabana kana duit. Berarti keur ngadua teh nyahareupan duit teh nyahareupan Allah. Bener. Padahal duit dijieun ku Allah. Boga ka bisa teh duit. Henteu mending ka Allah aing mah. Menta duit sote, menta manfaat ka Allah supaya datang sugan liwat duit. Mentak teu mere ge Allah duit kan bae asal manfaatna wae nu datang. Bener. Mentak aya jalma nu teu ijabah padahal laki kata ijabah. Menta motor Gusti. Cok Allah ah kicip jiga sia mah boga motor eureun ngajina. Ku aing mah dibere motor. Aing merek-merek motor ka tetangga maneh. Ngarah mana senang, tekudu majegan motor, tekudu meuli motor bener, tekudu ngamandian motor. Tapi kalau mereka ngaji, ku aing hatena sina nyampur mana? Nggak ngaji terus, kis 12 tahun nyampur. Bener. Tadina minta motor, anu dibere tatangga. Tapi kebagian orang manfaat, nah, alhamdulillah. Oh, pantadina gerek ngaji minta motor sate. Enak ngajina nepi, ngisi jabah berarti. Terdibere tapi hakikatna ijabah. Kunaon terika manehkeun motorna ngarah senang sia mah disenangkeun ku aing ngaji do ngarah husu tong mikiran motor nu boga motor mah mikir ngaji motor aing leungit maneh mah mah mikiran leungit jeung teu leungit bener sok mun nak wil kitu alhamdulillah sia eta gering motorna mah geus ejen nyamper apal babaturna sia teu boga motor mah kan gering sia anu samper aku aing karunya. Eta teh nu matak hate na condong karunya teh ku Allah eta teh. Jadi kan bae siam betebo gontor ngan manfaat motor ku aing dibere. Da belum bisa mah kitu. Da boga mariweuh kudu majegahan. Kudu ngamandian bener. Tadi geus riweuh nelpon santri. Majegahan pajeg mobil di sekieu. Kudu riweuh. Aing mun bisa mah euy lah mobil dibatur tapi dipake ku aing. Ya mobil di aing batur makin urang jadi aing nuripun. Tapi henteu keuh. Eta teh Allah mereka alusan ka urang. Sia mah alusna wungkul we. Olah, mobilna geus menang meuli pamere mobil. Ah, matak teh nyaah dinya batur teh henteu. Naon sabeu teh Allah teh dina nya. Aing tumpak kecan pernah. Nu dibikeun teh batur encan. Da manfaatna wungkul, tah kitu. Jadi mentana manfaat ulah. Matak jalmanu ma'rifat neangan dunya, neangan manfaat dunya. Jalmanu jalmanu bodoh tenyaho Allah, neangan dunya, neangan datiah dunya. Jadi kudu datiah dunya we. Geus buku ge tumpak motor wae unggal ngaji geus 2 tahun. Da eta geukeuh menta motor ka Allah. Gusti, da teu betah tumpak motor batur mah hayang serangan. Aduh. Nggak salah ke Allah merek motor pedah ke batur mikena buku cek Allah aing mah mikun ke batur sate si paya dipajegan kumanehna dimanian kumanehna pan sia senang kari tumpak
disenangkan ku Allah keke dan nafsu nanti hayang boga gusti abdi teh sudah geus boga teripuh kudu majegan jabang ngamania bener ka can leungit nyeri hateng. Nah istribe jama betul ke nafsu maribe kan mentak ringkas ya bocoran ti waliullah geus kitu selesaikan urusan nafsu urusan hirup maneh selesai geus selesai urusan nafsu ulah nyangka maneh selesai urusan kajeun pinter jeung beunghar sing ingat naon sabna jaman nuturkeun nafsu rek ditulungan ku Allah kumaha nuturkeun Allah ditulungan ku Allah sote cok sia boga motor ku aing mah ditulungan nepi ka pangaji mah batur mah anu dibawa disamper nepi ngaji si eta mah motorna alus teuing atuh lompat tarik tekor nanti kungan kapus kesmas depin lain ke pengajian oh ku aing tadi tulungan buka motor betul siata nepi bari itu makin dibawa batur siata sok nepi cek mana aing hayang boga sorangan rasaan teh salah gusti itu boga makulu boga nu alus mah sarujan gitu betak jaman reka doa minta ke Allah aing anu mohon mah minta bising boga motor dan nepi itu makin motor ke ku batur disamper bisi pajarkan nyalahkan ke Allah. Mata kisahat sahabat tukang mustajab doa memeh kubra gelengena langsung ijabah ka sohor sahabat mustajab doa dilingkung ku para sahabat manehna teu ningali teu menta ka Allah sahad cek babaturanna atuh menta pan maneh boga mustajab doa menta mung cara aing menta ka Allah kunaon aing teh cenah sok paur cek Allah teh sia teh aing teh salah ngalolongkeun sia aing geus paur nyalahkeun ka Allah, dianggap nyalahkeun. Bener. Ya Allah, bentakeun abdi. Ieu teh lolong maripu. Ajeung arek ngawuruk ka hese. Atuh sia cenah nganggap salah aing ngalolongkeun sia teh cekap. Sok bener. Nu fakir teh minta beunghar betul. Bisi dianggap salah aing teh ya Allah beunghargeun aing fakir. Sarua jeung bahasa urang tina lisanul hal eta gusti salah gusti teh ngajadikeun fakir abdi kuduna mah beunghar nu bener mah cara jang kitu teu sanggup aing nyalahkeun Allah geus pasrah ka Allah matak cek Ibnu Athaillah wa mal ladzi faqadaman wajadak leungit naon jalma nu musyadah ka Allah nu rugi keur maneh tadina benta jadi teu ningali berarti paningali cek Allah keur maneh mah leuwih manfaat leungit paningali ini. Ari urang kalah menta, aing teh salah atuh ngalolongkeun si atuhna. Kira-kira mun dikitukeun daek menta mah. Matak aya nu era ek menta ka Allah. Urang mah menta wae terusnya. Penta wae disangkana uduni astajib lakum teh titah-putah penta. Lain, lain cenah menta. Lain supaya ente nuturkeun ka hayang anjeun, menta wae ka Allah. Nutur-nutur ka hayang bari menta ka Allah. Pake talenan Allah teh. Menta ka Allah lain lain supaya anjeun putna penta ka Allah keur nyumpuran kahayang anjeun titah menta teh Allah mah titah ngaku sifat kaabdian cok marenta sia ka aing ari menta mah pan meureun rumasa gusti abdi mah teu bisa nyumpuran kabutuh abdi yakin mun lain gusti moal bisa nyumpuran kabutuh abdi menta tot menta soteli idharil pako gusti abdi menta lain samata-mata nu dipenta da gusti langkung uninga mana nu alus keur abdi menta sote abdi mah ibadah we ku menta lain samata-mata nu di ari urang sok maksud ibadah ku menta atawa sok anu dipenta nu ditanganana butuh duit menta duit ari loba duit eureun mentana ngaku sifat kaabdian ngaku yen urang teu bisa ngarejekian sorangan matak menta ka Allah. Lamun menta kitu mah husnul adab. Itu. Tapi lamun hek menta tadi nyalahkeun maka Allah. Matak batur mah tafid ka Allah pasrah. Jalma anu yakinna kuat mah sampurna ka Allah. Tafid taslim ka Allah. Maapun ta penta rek katungkul we ku dikir. Aing rek menta mah. Imam Wasiti ge titah menta. Pangmentakeun cenah wing cenah yang cageur cek babaturan
aing teh bingung cen rek minta. Lamun aing minta cager, Allah teh geus nyeun cager ke poe kemis cager. Ku aing dipenta jiga meunang aing minta cager teh nya. Kita mah teh ka aing hebatnya Imam Wasiti mah. Aing sian diduduh. Minta cek mama. Cing ka mama, kunaon tadi diduduhan. Wanita teh pedah ka aki we sareng. Ari aya nu menta sok kandah duduh atuh deh cen. Tadi kuku maha kuku mama cina nyebutkan iyo cagur kuku mama datang jalan megering di jalan kene balik deh kau itu cori kena nanggung anu nggak gotong ceri tadi gubragen di imah cagur datang mawa doma mawa segala kuku mama tadi kuku maha kuku mama cina gini nggak enawan ya cina cagur mama nu kamari tita balik di kumagen ku aing bateri kuku maha cina yang kacagur ku aing tah cina. Ya teh bisi teh nyaho mah ngadaruduh ka aing jeul-jeul mah teh. Urang mah ngaku ku aing bisi teh. Itu mah mung disebut ku mah teh, ngaduduh nyebutna. Ngaduduh teh pan henteu tapi teu maling tapi nyangka maling teh tangga duduh nu kitu ngaranana bener. Ngaduduh ka aing jeul-jeul mah. Datang jalma boga anakna jadi bangsa. Riweuh jeul mah teh. Di udag asal aya rungkun leutik leungit sok jalma teh hese sieunan jalma teh kabeh kunci imah dikunci ditiup lamun aya kuncina ngabejaan kletrek kletrek dicokot sok jalma bingungan ari bapa cukang ibadah kunaon anak aing cepet kieu datang ka mama bebeja mama cenah aduh pangduakeun budak ieu teh kieu-kieu langsung ngajawab teu bisa. Namun bisa nyolehkan mah anak yang incu cina saroleh kabeh. Balik ke jelma. Tadi kuku mah hafat cukan wacaya wirid anu sieun. Kudu melakukan ajimah ya dina anu pan kitu biasa nama. Ya mah teu bisa nyebut geus sakit. Balik ke deui. Jarak saminggu balik anakna jimatna dijuru didurukan. Masa antren ini insap. Oh, dah. Datang pancen bapana teh. Wah, segala dibawa kadinya. Ka mama cen. Naon cen ieu teh? Budak abdi cen soleh mama balikeun. Naon cen mama sanggup ka dieu? Pantas bebe jati mah pan ku aing teh di kukumaha cen. Aduh ka aing cen. Mun teu karunya mah nu menta doa antrek cenah balik deui cen. Mun karunya bisa jadi hate cen. Itu padahal al-maghfur lah. Anu ngagit cemil mukni terangga doa bebeja mana jalma nu datang minta doa ada terangga doa apa macam betul mah tu cingte geni sok diserat cingte ku apa naon cina mana lengit beca tulis lengit beca ya hayang kuma yang kepangi tulis datang naon yang jadi kubu cina oh, tulis itu cuk cium kuring gening apa sok diserat eta ah cenah ngarah bungaheun we teh cenah aing teh ngadua oh tapi santri mah tong tuturut ngadua maneh mah ieu mah guru sakitu wiridan geus tara wiridan kecuali la ilaha illa ana fa'budni kudu maju wiridan teh mah sok lain dikir la ilaha illa geus aing anu sararebat mah kitu kang ilmu kahartiku urang mama cenah ieu teh tangkal jeruk teh leubeut-leubeut teuing beres ari isuk ka koler di tuar urang mah dipuji batur malak deui sing loba bener jebari leubeut mah untung dituar ieu ari aing teh cenah bener ye horeng teh kitu nambilna maruji jelema ka aing aing sieun ka fitnah. Ya bangke tengah jeruk loba dijual aing boga duit cin ka pisna ku duit. Tuar ku aing cin jadi fitnah. Urang mah da hubud dunya melak deui 100 deui. Bener. Oh, beda ahli Allah jeung abnai dunya cara hirupna. Cekun biang cin tangkal jeruk kikis cin pager sakurilingna bisi anu meuli bisi anu ngala da jauh ka imah. Mual cina santri unggul cekak bahan orang isuk cina longi cokan mual tuh cina nya
Cek kamari ge kudu di pagar. Wah, cenah eta mah anu ngalak mah lain salah nu ngalak, salah urang. Urang boga batur hayang teu mere. Salah urang. Padahal mah ngalak jelema teh harayangan berean cenah, mah ngalak ka urang mun dibere. Nyalahkeun sorangan. Salah uing lain salah batur cenah nu ngalak. Geus ridokeun weh geus kagok. Paralon dituna di dinya rek kaliwatan Cimodang. Ampikeun cenah bisa nu nyokot moal santri unggul. Paling gak enu namahan. Ese nuturkeun ahli Allah mah ku abnai dunia melieur kan. Mentak loba santri dunia lah kana jeungan ka harti aing ajeun. Gagal we antara murid jeung guru. Mari geus nyalahkeun mah. Ah ngarah kituna setan mah. Pegat we taaluk murid jeung guru. Isukan di akhirat ngaku abdi murid pan sok ngaji. Laisa min ahli. Baru-baru sia anak aing ge teu milu teu diaku ku aing anak. Nah, kitu kan. Matak teu kabeh anu ngaji ka guru mursyid saralamat. Itu Wasil bin Atoge murid luar biasa pan. Eta teh. Saha guruna? Tapi ingin guruna ge. Lantaran nantang guruna jadi aliran Mu'tazilah. Aku guru nang geus jadi aku murid. Nyieun pangajian manehna di sisi-sisi lemur. Mentak disebut Mu'tazilah teh tina itijal, nyingkur nyieun pangajian sorangan. Dengan dok ngadebat ka guruna. Ele debat jeung guru, heuh atuh da tak tak saluran sirah. Bener ka? Urang mah ukurnya hote. Huwa domir mufrad, ghaib mudakar. Sakitu. Hari ditanyakeun naon lapat dua anu matak jabar? Bagena jeungan eta mah lapar santri. Sok, naon sabab lapat dua dijabarkeun macana? Siso. Ayan bisa ngajawab? Eta mah moal moal sakabehna guru kabeh beunang ku murid. Elmuna. Oh bakene. Musonif ge lain ngan sakieu elmuna dina kitab. Oh bakene. Lolobana mah teu kacatet. Kalau disangka ngan sahikam-hikamna Ibnu Athaillah. Wah. Guru ngomong, lain sakur diomongkan. Ngan sakitu guru teh elmuna. Wah, lo bakin anu teu dicaritakeun. Dicaritakeun mah ku aing nyangka pangeran ka aing. Diukur-ukur we, ye. Murid teh sakieu akalna teh sakitu heula. Matak kanjina kitu taun hareup beda deui, taun hareup beda deui. Kitu. Naon samana bisi teu kaukur ku akalna. Cek Rasul khatibu bi qadri uqulihim. Maneh ye. Mituturan ngomong hareupeun jalma saukuran jeung akalna kuduna itu kecuali keur majdu beda deui teh mah bisi ajengan ngagretok wala aing teu kaharti curup pisan majdu eta mah Allah aja hartina mere nyaho ka murid bapa guru sia teh leuwih tina nu dicaritakeun makomna sabenerna mah maneh mah keur nyangko makim kitu itu matak nyahona derajat guru murid mah saukuran meunangna ilmu ti guru. Semakin dalam mengenal ilmu guru, semakin hormat ke guru, dak apalah kekat guru. Datang tanya ho, subhanallah acungan tutuk itu ilmuna. Ah, sarhekna we. Disugan teh kos aing sarua sok. Tah kitu, pedadahar mah sarua jeung aing. Udud sarua jeung aing. Nyangkana teh guru teh babaturan jeung manehna. Padahal mah di mana batur mah. Jadi ukuran ilmu jalma lain seukuran dicaritakeun. Leuwih loba anu teu diceritakeun ilmuna dina hatena. Eta teh cik nu pinter itu anu teu apal mah. Fa ijatuhu ta'ala iktado hijba masiwahu an ru'yatihi. Ya. Kamulyaan Allah anu merdi kana kahalangna. Salian Allah tina katingali kumanehna. Eta nu halangan. Lamun urang geus nyaho kana keagungan Allah, teu hayang ningali lian Allah. Itu. Jeung hatena ge teu perlu ningali lian Allah keur naon? Ningalian teu penting.
tak mikirna perkara nu ta'aluk jeung Allah, perkara nu ta'aluk jeung kahayang nafsu, teu penting eta mah. Ya liar kepitnah. Tak kudu nyaho kana kaagungan Allah. Tina nyaho kana kaagungan Allah sehingga urang hate terurat redet kalian Allah. Nah kitu. Jalma anu dina ibadahna boga tujuan ka makhluk, jelas eta jalma ibadah bari teu nyaho Allah. Lamun nyaho Allah, moal urat reret kalian Allah. Urang geus dahar jeung urang ngadahar sangu beas anyur. Ingat kira-kira na kana sangu di rumah oyek moal. Moal teu perlu. Moke ingat dahar jeung opor hayang ingat kerangan kangkung. Wah, make baju samarenda anu ladang meuli sapi, ladang meulina ngajual sapi 5. Ingat kana atlas moal. Wah. Jadi jelas pikiran rek meuli atlas teh padahal duitna loba karena teu nyaho sugan atlas pang alusna. Bener. Geus alus sakitu. Fa innal aziza ma'nahu al-muni'u alladhi la yusallu ilaihi yuqalu hisnun aziz. Sanyanyana anu mulia eta anu kacegah artina tina ningalina kana eta perkara alladhi la yusallu ilaihi bisa anu matak yuqalu hisnun aziz, penting anu mulia itu Allah Ta'ala nu ngabogaan kamulyaan teu bisa ditingali saking mulyana Allah. Idan ta'adaro al-wusulu. Idan ta'adaro al-wusulu ilaihi. Dina nalikana kitu hese hayang tepi ka dina. Karena kahalangan ku benteng anu kokoh dia. Mentak al-muni'u bimana mamnu. Sanyana anu mulia tak dihalangan kunaon ku benteng anu kokoh gitu. Jadi artina kamuliaan teh itung-itung benteng teu bisa ningali teh karena banget mulia gitu. Kunaon maneh teu bisa ka istana mulia teh yang presiden aing RT ge lain tapi lamun datangna raja padua bisa asup bisa da mulia geseru. Tukang sesapu di terminal, ke presiden, yang pepengi, bisa mual kira-kira. Ah gitu, karena saking agungna itu, nuhina tuh bisa asup. Lain tuh bisa asup karena naon-naon, tapi karena kemuliaanana terpilih jalma nu bisa asup. Eta dina urusan dunia, urusan kiai mah ulah, jalma rek asup di pilihan salah, leungit ka ulamaanana. Allah ge terang halangan kulan siapa RT ke bagian camat heula. Cek Allah gue barali ka aing asal mawa nafsu mutmainnah rek RT rek pakir rek bodoh ge narepi ka aing. Tak ulama mah kudu ka sifat Allah tong dipilihan tamu teh. Lamun hege aya ulama pilihan tamu ta eta tatakhallaqu bi akhlaqillah. Eta mah akhlakna bi akhlaqi abnaid dunya. Ari ahli-ahli dunia mah dipilihan. Matak make penjaga. Caukuran reka ulama mah dijaga sote bisi ngaganggu kasehatanana da ilmuna dibutuhkeun. Lain teu meunang papangi, ngahargaan. Itu rima lain. Tanyakeun heula rek mere duit teh minta duit ka aing. Kira-kira minta duit. Bejakeun eueuh aing. Lamun rek mere duit buru-buru ka dieu. Abdaid dunya itu mah dipilihan gitu. Tak sifat ulama mah terdipilihan kanu wenghar, kanu pinter, kanu bodoh sarua we. Itu da akhlak Allah eta mah tu da akhlakna. Itu terangah hormat jalma beunghar ku kabeungharanna tara. Tapi jalma beunghar kuat ka imanan ngahormat ka imananna. Lain hartana keur mah beunghar saleh ngahargaan. Jalma fakir dihargaan, fakir sobar dihargaan. Bisa jadi lebih batar aing musadana ka Allah. Aing mah dibere pakir ku si eta can pugu bisa sobar. Mata kadatangan mulia jalma teh buru-buru ka dieu jalma fakir ge. Aing hayang meunang barokah papangi jeung manehna. Moal dipilihan moal anu takhaluk bi akhlaqillah.
Sedangkan saya Rasul takhallaku bi akhlakillah. Anjen kudu gawe budi pekerti, ku budi pekerti Allah. Itu rek gawe budi pekerti Allah kumaha? Ka Allah na kitu wau. Ya anu gawe budi pekerti Allah mah jalma anu usul ka Allah, hatena cicing di hadrat Allah, ka pangaruhan ku Allah mencek bahasa urang mah. Tapi itu mah ulah, ulah make bahasa kitu. Salah. Jalma lamun hek deket jeung anu berehan, sok milu berehan. Jalma daek salat, ka bawa daek salat. Da deket tukang salat. Jalma tara salat, urang sok salat di baturan. Sing ingat nu buduk jadi cager atuh nu cager jadi buduk. Nu cager jadi buduk, urang sok salat jadi aran salat gara-gara babaturan jeung nu tara. Ayeuna urang deket ka Allah hatena, jadi alus, matak akhlak lagi akhlak Allah. Matak eueuh bi eueuh jalma anu bisa berbuat adil kecuali nu hatena geus nyaksi ka Sang Maha Adil, cicing di Sang Maha Adil. Noh. Namun tujuanna ka Allah, ti Allah ka Allah ku Allah kekara seperti akhlak Allah. Sifat Allah adil, manehna ge adil. Karena makhluk tempat tohir sifat Allah. Itu. Wakila dicarioskeun. Naon Al Azizu ari anu mulia eta alladzi dat la yurtako teu bisa ditaikan naon ilahi itu ladi. Wakila jeung dicaritakeun naon Al Azizu ari dat anu mulia eta alladzi dat dolat anu ilang naon al uqulu pirang-pirang akal fi adomati fi adomatihi dina kaagunganna itu ladi. Dolat ilang teh kumaha? Leungit akal. Dina nyaksi ka Allah long leungit akal, nati ko leungit majdub da eta. Didat anu anu mulia akal nepi ka nyurup di mana dina nur kaagunganna kali empes ku eta leungit teu inget kana dirina panah matak nyaksi ka Allah mah long teu inget majdub akhirna jadi balas nikmat teh jadi teu inget akhirna matak di dunia ge aya nu balas bungah pingsan bener duit 2 miliar keur teu boga duit datang pingsan balas ato air pingsan teh balas sedih bener duit 200 juta leungit pingsan aya tah kitu saking nyaksi kana keagungan Allah nikmat nepi ka akal rusak sakabehna ketarik ka dinya majdub disebutna waharot jeung bingung naon al babu pirang-pirang hate an idrokinati tinanga nyaho tina manggihan sifatna itu si ladi tadi wakalat jeung mintul naon al sinu pirang-pirang lisan itu an anistifai madhihi tina nyumponan ngalemna ka itu ladi lisan teu bisa nyaritakeun teu bisa ngomong ngalem geus hese deui ka si Kakang Jeung Rasul ngalem teh hese pan geus we mentak mislahus nikma roaina eta teh geus teu bisa ngalem deui eta teh sebar janji aing kudu kumaha nya nyarita deui. Uskuluman fil kaunihamu fika ya bahil jabini walahum fika goromun wah tuluy muji-muji Rasul kurukum hade aing ngomong saking muliana Rasul teu bisa nerangkeun kamulian Rasul saking nyaksi kana keagungan Allah ngalam ka Allah bingung ayam kom azizu disebut nyaritakeun teu bisa kunun sesuai teu bisa ngalem nu sesuai jeung kaagunganna Allah. Matak anu dicaritakeun ku para kiai sifatan Muhammad moal sapersapuluhna anu kacaritakeun. Moal mah bisa nyaritakeun sakabehna kahebatan Muhammad. Yang kahebatan Allah mah bisa mah nyaritakeun. Itu matak geus we mislahus nikma ruaina. Geus we. Kumaha mislahus nikma ruaina? Muhammad uing can pernah ningali makhluk Allah sahebat anjeun geus kitu. Sok rek kumana ye? Muhammadun jaruhu wallahi lam yudomi. Nah ka ukur-ukur kene eta mah. Saking hebatna Muhammad tatanggana demi Allah cek Imam Bukhari moal aya dirahetkeun hatena saking mulia akhlak Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Moal aya nurahet ka Muhammad. Wallahi itu Muhammadun jaruhu wallahi lam yudomi sumpah demi Allah. Oh
Kata teh bingungan ini pemseri teh. Muhammadun madharul kamali wal azam, Muhammadun madharul kamali. Bahasana kumaha teh? Tempat sampurnana itu kesampurnaan Allah tempat di Muhammad. Aya wal karomi. Hayang apal bagerna Allah, hayang apal kamurahan Allah, Muhammad tingali. Itu. Hayang apal jamalna Allah, Muhammad tingali. Sabeneun Muhammad nur hakikatna dijieun tina nur dat Allah. Matak sifat jeung asma Allah. Hakikatna Allah. Nah kitu. Masih rupa-rupa deui. Torkon minal bahiri, arasfan minadiami. Ah kaukur kene teh. Muhammad lautan. Kabeh mak para rasul sasiuk kaukur kene eta mah lah hese doi ngomong yang sesuai jeung kehebatan Muhammad teh arasfan minadiami nyeun deui tamsil atawa kawasargot tina cihujan arasfan minadiami diami tina cihujan hujan ngagebreg sargot rasul kabeh para rasul hujan kabeh eta Muhammad Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Ngan sakitu geus katingali keagungan Muhammad. Tapi can tuntas teu saukuran kitu padahal mah lisan mintul rek nyaritakeun kautamaan Kangjeng Rasulullah saking mulyana Rasul. Tah kitu. Ya man tajalla ala qulubil arifin wallahu a'lam bishawab. Hadanallahu wa iyyakum ajma'in. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.